ari pangeran urang along ngaranna osok kulem tara da teu tunduhun. Akang mah da teu hayang boga pangeran nyatana alah kakasihna osok kulem. Margi bahaya urang keur ngadoa pangeranana keur kulem moal ditarima. Rugi. Rugi meureun. Pangeran mah sanajan saluk tara ieuh nunutan. Sabab naon? Lamun ieu Allah sok nunutan dunya peupeusi. Hey. Nya kumaha kitu? Pecakane maneh ayeuna nyekel gelas dina luhur batu bari nunutan grepek. Pasti eta gelas teh nya bakara geram kana batu jadi peupeus. Tah dunya oge kitu lamun pangeran nunutan saluk bahaya dunya peupeus.